kalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiring kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasan menyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihandap miwah di luhur mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladen figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyakal sunnah ka para kulawargana nu anceg-panceg istiqomah imana teu ungut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan cadule ku kapanasan. Para asatidah qori-qoriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI miwah santri buku simkuring dipihormat guruaneun pikeun simkuring ais pangampi pupuh lemur tikawit Bapak Camat Kades Kadus RW RT BPD Lebetur LPMD nuran cage kena gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB anu hormateun simkuring Ibu miwah Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari urang ngariung mungpulung di ieu tempat gaduh maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyatana rek pangaosan. Ngaran-ngaran pangaosan kudu hade pangaosna, ngaran-ngaran pangajian kudu alus pangajena. Sabab nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep urang diajen batur lamun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur matak jelema nu alus jelema nu bisa silih ajenan jeung batur. Nah hana gerhana nyarita kitu punten sepuh sabab kuring mah beda jeung batur. Pan aya nu sejen mah ustad geus kaciri ungkugna ungkug ustad udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lol kuring da jiga ojek online. Lamun udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek ajengan sarupa kitu datang jamaah narangtung wilujeng sumping al-mukarram. Coba urang saja jalan da eueuh nu assalamualaikum kitu well. Malahan mata tadi ge abdi teh tos hadir di ieu tempat ngaliwat we nu megat mobil urang diantep. Belenyeng kapale ditu ditanyakeun cing teh ibu palih mana nu pangaosan kalem we cenah ustad nana ge bakal telat bari ka urang. Cek hate aing teu dianggap. Tapi keun bae da eta mah cangkangna. Matak nu ngaran hirup mah ngalusan cangkang soal babari tah nu hese mah ngalusan eusining hate. Awak ibu dialus-alus ku teri ge eleh, teri bangke malas 1000. Coba manusia maot teuneun di pasar digemok. Sabab geulis ibu teh ngan sakadar pupulasa. Baheula geulis teh 30 ka hanapan 30 ka luhur mah mana ayeuna. Boga budak hiji gumelis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, boga budak 5 mah budeg-deg awak ngabeukahan. Kasur nomor hiji teh bea ku sorangan salaki mah nepi ka meotan naha keleyek.
Ini ke kantor desa senam 2 tahun dek naon senam ngarah langsing ternyata ke senam 2 tahun lain langsing kalah beki buheuke. Da anu sok senam tepan gitu beres senam goyobod, comro, misro, liliwetan ongkoh, baso, make sangu ongkoh kalah beki gede. Geus da eta mah ngan sakadar ngadangdanan lahir. Tapi nu kudu ku urang didangdanan tah eusi batin wedak pake bibir sing beureum ngan kudu bareng jeung amis budi. Ulah wedak kandel bibir beureum ayeuna haseum beungeut. Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngaragangan karena eusining hatena. Matak nu kudu ku urang dialusan hate. Well. Keun da ari baju mah kumaha selera, kumaha nu make, kumaha nu meuli. Baju kuring, celana kuring, kuring nu meuli, kuring nu make, pantes jeung henteu kumaha kuring we. Da nu kudu disaragamkeun malain baju, da keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Aduh, ieu kasiniran. Tiung saragam, baju saragam, keur nanahaon tiung saragam, baju saragam lamun hate teu saragam. Matak pek saragamkeun teh eusi hate. Kudu sarua atuh tuh yatim bela nu susah gera bela nu butuh kudu tulung yatim pang nyakolakeun saragamkeun gera sok eusi hate teh ngarah eueuh yatim nu musafir eueuh nu sangsara teu kabela naha saragam jelema hayang bebela ka sasama ari kieu mah enteng teuing. Matak lamun pangajian teh ulah karena saragam bisi babari bangkrut. Sabab ibu-ibu ngaguguk ka kiai tapi hese ngaguguk ka salaki mun ceuk ustad wayahna saragam Senin kudu bodas nganyuk bodas kabeh salah sahejo hejo kabeh Rebo beureum kabeh nepi ka Sabtu gunta ganti baju ceuk salaki riren mah ngaos teh naha jangar kana sirah. Harga diri manusia lain ayana bajuna, harga diri manusia lain ayana pangkatna, tapi harga diri manusia inna akramakum indallahi atqakum. Hate anu cicing dina katakwaan anu sabenerna. Tapi panana gerahana ge ceramah mah jiga nu heueuh. Nyaah ka yatim, nyaah ka miskin, mela nu nulung nu butuh, nalang nu susah, eta mah karek ceramah, Pak. Kumaha lamun nu hajat teuneng ludeung gede kawani kaharti pisan gitu tah ceramah teh kudunya ka yatim jeung miskin ayeuna mah kieu we amplop moal dibikeun terus urang bagikeun ka fakir miskin nu aya di dieu kumaha ceuk kuring tong kitu anger ieu teh ilmu tapi dibawa kana gawe hese tah matak urang teh kana ilmu teh jujur karek apal can jadi amal. Da bapak ge uninga dalil tahajud, ibu ge apal dalil tahajud, geuning hees wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea, geuning ustad ge gurger wae. Ibu ge ararapal ka salaki kudu hormat, geuning duit leutik jeding wae. Berarti ilmu karek apal can jadi amal. Bener ya? Matak nu ngaran ilmu bakal cicing dina 3 rupa. Kahiji ilmu mah bakal cicing dina kolbi, kadua dina kauli, katilu dina fi'li. Talamun bapa jeung ibu hayang lalajo jelema boga ilmu, geura toong eusi hatena, geura tempo omonganana, geura toong deui perbuatanana. Da ieu mah atuh naon ngomong ieu. Da eusi hate mah cantang tuh. Bener. Matak hakikat nu ngaran hirup teh eusi hate. Ieu pangaosan ibadah cantang tuh. Ibadah diterima ku Allah gumantung eusi hate. Ibadah alus pareng jeung hate nu alus isuk ge bakal katempo akhlak nu alus. Ibadah alus hate kotor bakal asa aing pang ibadahna. Nah jadi datang ria. Aduh. Nepi ka deuk tahajud ge nyin status OTW tahajud. Bubar tahajud heuheuayan batur mah ka sawah init gawe ieu mah heueuy bari teu hayang beletuk tatangananya kunaon tahajud penting. Nah hati laladang tahajud muncul jadi ujub. Naon sababna eusi hate. Matak ibadah alus kudu barang jeung hate nu alus, matak isuk ge bakal lahir akhlak nu alus. Ibadah alus hate kotor, teu saeutik ceuk kuring ge ibadah alus hatena kotor, bakal loba nu diomongkeun ta ieu dina pangajian alus ngan hate kotor mah bakal loba ngomongkeun batur. Minimal nu gigireun deukeut jeung si eta ku bau kelekna yai.
Minimal ngomong ke nu hajat, ieu teh geus peuting kuat hakaneun acan. Hate sanajan ieu riungan alus, ai hate kotor mah keukeuh moal balik. Salat alus Bapak alus, ngan lamun hate kotor hampura jadi goreng. Salat alus hate kotor, hasilna teh jadi ria sanggeus salat. Laras ieu teh. Matak jawaban hate nu hade innallaha ma'ana saestuna Allah teh bareng jeung urang. Innallaha ma'ana saestuna Allah teh kudu bareng jeung urang. Tah lamun jelema bareng jeung Allah kuring 40 tahun dah hayang panggih jeung jelema nu bareng jeung Allah nepi ka ayeuna. Can mangihan jelema nu bareng jeung Allah teh acan, mata kuring kikieuan keneh teh can panggih jeung jelema nu bareng jeung Allah. Lamun geus panggih kuring eudeuh robah. Lamun hirup hate bareng jeung Allah, moal aya sifat nu alus iwal sifat Allah, moal aya kahayang nu hade iwal kahayang Allah, moal aya keputusan terbaik iwal ti keputusan Allah. Jadi manusia mah wayang gumantung Allah nu ngigaukeun. Heueuh wel. Innallaha ma'ana. Nah ieu pangajian jeung Allah nyao. Ieu pangaosan jeung Allah teu percaya. Isuk aya kendai pangajian nu ceramah na kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah lobana jiga ayeuna. Heuh kajawab berarti ieu lain jeung Allah, jeung naon panasaran jeung jelema nu na TikTok. Pek emutan. Nanagerhana ceramah nah jeung Allah teuing. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. Tak ibu teh suudon. Talung balik daripada gede dosa. Munana gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang, geus catat ku Bapa, innallaha ma'ana saestuna Allah bareng jeung urang. Manya jelema nu bareng jeung Allah ngiblat kana duit. Beletuk cek ibu, atuh geunahnya ngulum ustad eta mah teu kudu dibayar, teu kedah. Teu kedah. Eta kitu cep ustad ka dieu nyanak naon? Mobil wios teu dibayar, wios. Naon syaratna? Dorong mobil urang nepi ka Bandung. Daripada ibu sakarat di jalan mending bensinan atuh. Tuh. Matak innallaha ma'ana teh hese. Lamun panon jeung Allah bakal tawadu, ceuli bareng jeung Allah moal ngadenge gosip, bibir bareng jeung Allah moal ngocobrot ngomongkeun batur, suku bareng jeung Allah moal ngalengkah kana salah, hate bareng jeung Allah bakal katempo nyacas bodas tur bersih. Innallaha ma'ana teh jabarkeun dina awak Bapa atuh. La ilaha illallah, eueuh ilah salian ti Allah. Jadi lamun kuring ceramah teu dibayar teu datang berarti ilah teh duit. Eueuh ilah salian ti Allah, eueuh tujuan nu hade iwal tujuan Allah. Talamun kuring teu dibayar teu datang berarti tujuanna lain Allah. Duit aja jeung duit. Toream teuing kikieuan kudu ngiblat duit. Batu kumaha mun teu dibere, 3 tahun hareup rek diulem deui, geus pinuh. Apan cek abah pisan, dunya teh kalangkang heulang. Tah aya kalangkang cekolot ulah ngudag-ngudag kalangkang heulang. Udag tak kalangkang, yuk urang udag ieu kalangkang. Insyaallah lamun diudag beunang moal ti kusruk heueuh. Kumaha carana kalangkang nuturkeun kuring, tuh aya lampu, sampeurkeun lampu, toong ku ibu itu kalangkang, nuturkeun. Jelema anu karena harta, akhirat pegat, dunya cantang tu beunang. Tapi lamun jelema karena akhirat, dunya beunang, akhirat ge beunang. Kata kuring mah kikieuan akhirat. Nah, jika nu teu percaya teh akhirat. Bari kikieuan teh sepuh hampurannya, bila di aya dai, aya penceramah, pangaran penceramah mah 3 ditawaran pahala teh. Hiji kuring mawa mobil berarti make bensin, sodako harta tuh. Kadua kuring nerangkeun ilmu, heuh sasiereun sabeunyereun meureun aya ilmuan tarima ku ibu, sodako ilmu, tuluy silaturahmi, nu teu wawu jadi wawu, nu teu apal jadi apal. Oh ieu na gerhana nu na TikTok teh 3 teh pahala teh lamun teu dibere duit. Kumaha atuh lamun dibere pahala leungit duit meunang. Tah punten Bapak, jadi abdi lain perang jeung Bapak. Ieu teh hate teh keur perang jeung awak sorangan antara milih duit jeung pahala. Dipilih pahala duit lapur, dipilih duit pahala lapur. Kira-kira cek ibu milih duit milih pahala. Nuhun.
dah hate abdi mah berkata abdi dek milih pahala ngan ladang kesepakatan cek ibu duit ge kudu tanuhun abdi menang pahala duitna usulan ibu pan meureun teu doraka teuing masa jawaban innallaha ma'ana teh hese ibu rumah tangga jeung salaki nah jeung Allah teuing ragrag talak cerai budak jadi korban tong sok nuding Allah teh jadi bahan tudingan teuing ragrag talak jadi rana ngora-ngora budak jadi korban tong nuding Allah kunaon atuh bet kitu goreng adat ibu dalamun barang jeung Allah memual aya perceraian moal aya lain maut da urang mah atuh rumah tangga lain jeung Allah jeung nafsu amak kasalaki nafsu datang ngaran sato bijilna bibir si bagongnya kasalaki untung salaki pinter naon nyebut bagong berarti aing sabebeting hees jeung bikangna ngadon ngerwas eta pamajikan anak bari lu haloho mama bagong bapak bagong ari abdi tunjuk kuduan anak begu sajang hancur rumah tangga kakara ya Allah tong nuding Allah bibir goreng batak hirup rumah tangga barang jeung Allah kumaha barang jeung Allah rumah tangga bakal anger jadi rana moal budak teh jadi korban sok hirup barang jeung Allah ai karasep Allah ala bidzikrillahi tatmainnul qulub berzikir amak kasalaki dikir amak kasalaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak keneh yasin pan salaki teh nyamperkeun bari maca ayat kursi itu teh gebro duit 2,5 juta jawab ku ibu bari centil sadaqallahul adzim pasea moal budak teh jadi korban itulah fungsi manusia nu hirupna bareng jeung Allah teu ngumbar nafsu kartos sepuh otak hirup bareng jeung Allah sifat moal aya sifat urang nu aya teh sifat Allah matak toong we dina angka padalangan pan eta teh dakwah wayang teh kunaon ku budaya matak muncul geuning dina wayang aya Semar ai Semar boga kuncungna 88 eta teh gambaran lalakon hirup manusia nu bareng jeung Allah sifatna dina awakna bakal katapelan ku 88 Asmaul Husna mun Allah boga sifat Rahman jeung Rohim Maha Welas Maha Asih maka manusia bakal lalajo sifat teh nyaahan asihan dedeuhan da maha ma anu Allah ngan urang mah eta we leungit mahana mun Allah Maha Rahman Maha Rohim Maha Welas Maha Asih maka manusia bakal nyaahan asihan dedeuhan lalu budak tetangga dagang comro nongtot leho meuli moal nah mah jeung moal kawas nu ibu bersih ti bareto teh pan ibu ge ramatek baheula mah budak tetangga dagang comro nongtot leho meuli moal nah make jeung moal berarti ibu lalajo leho lain nempo comro bijil sifatnya asih jeung dedeuh ieu budak dagang comro cantang tupayu nah aya leho kumaha ceuk ibu ka dieu jangda mama lain hayang comro ngan eta we kabita ku polo kuat heyo gebro bikeun duit 10.000 ngan sing-sringkeun eta leho di itu tuh di balong keur parab jair sebreng budak lehona eueuh dagang comro jadi payu karena eueuh leho ta eta sifatnya teh budak teu dendam comrona payu sodaqoh heueuh coba jeung nu tadi teu hararayang meuli comro bari budak lagi nontot pelo budak nyeri hate kolot nyeri hate rona cantang tu payu ibu nu doraka nya kahartos na awak bapak teh aya kagorengan, na awak ibu aya kagorengan. Ku Rahman Rohimna Allah bapak aya hargaan lantaran ditutupan kagorengan bapak nu sabenerna. Nah nagerhana dihargaan ku batur teh lain kuring nu berharga, tapi Allah nutupan kagorengan kuring. Coba lamun ku Allah dibongkar, deh geus moal aya nu nganggap. Ibu ge hormat batur lain ibu nu terhormat ngan Allah we munian kagorengan ibu. Lamun ku Allah dibongkar saha ieu? Deh. Jadi iya teh cangkang, iya ge cangkang. Bapak-bapak teh ieu teh nu hadir teh cara rangkang, asli nama bapak nu nyaho atuh. Ayeuna ieu ibu-ibu aduh garulis darangdan segala dipake. Nepi ka make parfum ieu dada ongkoh ces bujur ongkoh ces. Ka dieu mah coba di imah aduh daster merengkel.
Atuh baju nepi ka warna-warni di dieu teh kancing 50 belas siki jika partai cobloseun. Ayeuna mah Pak jadi gasoleh di dieu mah. Pan aslina mah ibu nu nyaho. Jadi bapak dihargaan batur lain bapak nu berharga, tapi Allah nutupan kagorengan bapak. Coba lamun ku Allah dibongkar. Mungkin teh batur ngahargaan urang. Moal mungkin. Well. Poho very good very well lamun anu bogoh ka urang ke beresna toel. Aipek teh nini nu noelna tonyok tingali we. Ternyata hirup teh ukur disebut. Matak urang hampura ieu mah besi aya Pak Ustad, Pak Kiai, Pak Ajengan entong legeg. Eta mah karek panyebut manusia. Pak Ustad nana gerhana. Teu kudu legeg, eta mah sesebutan. Justru kuring disebut Ustad, disebut Kiai, disebut Ajengan. Era sok sieun teu akur jeung tugas. Hanas disebut Ustad, ai tugas masyahan batur. Matak naon atuh tugasna Ustad Kiai SK-na SK ti Allah, jaminanana jaminan Nabi, warasatul anbiya. Pewaris para nabi teh adalah para ulama, para ustad, para kiai. Tah ayeuna toong we naon nu diwariskeun ku Nabi. Nu diwariskeun ku Nabi teh tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Urang ngacung yuk ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di dieu aya nu bareuh kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat. Nya dibawa kana tugas mah urang teh karek disebut batur. Nabi ngawariskeun ilmu bager. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayeur dibikeun. Nabi nanagerhana boga jam, penta ku ibu dibikeun moal. 2 kali suudona. Tararacau ieu hate mending uih we kitu. Apan kuring teh ibu, ibu teh kuring. Lamun ibu boga barang anu alus, dipentak ku kuring, dibikeun moal. Heeh, sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Tah aslina urang teh eta. Bapak polisi dihargaan karena saragamna. Tungguhan geus pensiun, SK geus dicokot, saragam teu meunang dipake, mangga bapak kabang. Da teu dianggap ku pegawai bank teh tuh. Ayeuna mah bapak polisi datang ka bank, bapak bade ngampras sabaraha, dianggap SK geus eueuh, pensiun datang, jug init ka bank, hampura Pak. Berarti batur teh ngaragangan karena bajuna. Bener. Dibawa mah ku Allah kana aslina, da eueuh hargaan urang teh atuh. Nanagerhana ge dihargaan ku batur peda we ibu lalajo TikTok osok ceramah, ustad we. Well. Mata kirup mah geus lah. Tong riweuh mata kuring mah calana biasa, baju biasa, ngomong ge ngomong biasa. Nah, da urang mah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Matak datang kuring mah jeung keprok da kalah asa diadukeun jeung japati atuh. Biasa we teu kudu riweuh. Ye nyarita ge nyarita Sunda. Nah, da kuring mah orang Sunda, matak ngomong Sunda teu hararayang ku di Indonesia kacape-cape. Moal nurutan urang dieu kabudak teh kuat campur geuning. Awas jangan main sisi balong, nanti 3 jebur. Awas jangan main sisi solokan palit keh. Kurumuy akina ti kota, cucu kakek dicari-cari gok di dieu. Nah, Udin maneh teh ngaruksak bahasa teh. Sunda mah Sunda we atuh teu kudu riweuh. Nya. Mata goreng mah deku Sunda. Baik teu ceramah di Jawa Timur ge moal deuk naon ka ditu. Teu arari teuing. Jawa Barat gitu kaladangan, nah teu kudu Indonesia. Weh. Nah kuring resep. Da kuring mah resep karena budaya Sunda. Termasuk wayang teh filosofi, bahasa agama, filosofi na wayang. Kuncung Semar salapan-salapan, gera baca ku Bapak salapan ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar ya Mutakabir ya Khalik ya Bari ya Musawir ya Gopar ya Kohar ya Wahab ya Rojak ya Patah ya Alim ya Qobir ya Basit ya Khofid ya Rofi ya Muid ya Mudil ya Sami ya Basir ya Hakam ya Adlu ya Latif ya Khobir ya Halim ya Adim nepi ka ya Sobur capek. Akurkeun jeung awak bapak awak ibu.
Allah boga sifat Al-Qudus. Al-Qudus teh maha suci. Rada wajar lamun urang nyebutkeun Al-Qudus Allah nu maha suci, bari urang suci hate. Meureun pantas antara omongan jeung eusi hate. Ulah aya dina bibir ngomongkeun Allah maha suci, ari hate kotor dikarukut. Batur nyan gedong nyeri hulu. Batur meuli motor muntaber. Batur meuli kongkorong manehna ge sarua da panas. Nu itu bisa dijual, nu ieu henteu. Nah tina lajada ladang COD. Anu isuk-isuk kening paket. Nah naonan hirup kitu. Ari ongkoh dina bibir teh maha suci Allah, tapi naha hate kotor urang dikukut. Sing era ku bibir sorangan, ulah era ku batur, sing era mah ku bibir sorangan. Aya dina bibir jigan heueuh maha suci Allah, ari hate kotor dikukut. Jadi musuh teh lain batur, toh bibir sorangan. Teuing. Ya. Cenah Allah teh buka sifat Al-Ghafar. Al-Ghafar teh maha pengampun. Netes ka awak ibu ta Al-Ghafar teh Allah maha pengampun, berarti urang kudu asak hampura ka saha? Ka jelema nu geuleuh, nu rujit, nu cua ka awak urang. Batur ijid, batur rujit keun bae da engke ge waktuna resepkeun maresepkeun. Jelema moal anggang tinu ngewa, moal anggang tinu resep, bodoh teuing. Tah kana gerhana aya nu resep, aya nu ngewa, bisa jadi. Kumalamun di dia dina riungan aya nu resep, tuluykeun ceramah nepi ka anggeus. Kumalamun anu ngewa, tong maksakeun manto gue. Keur naon maksakeun maneh? Ngan Islam datang teh tong diheulakeun ku karesep, tong diheulakeun ku kangewa. Lamun jelema diheulakeun ku karesep, ngomong goreng bakal alus. Lamun jelema diheulakeun ku ngangewa, boro-boro ngomongna cenah capi teh hayang nyacag. Islam teh kudu nepi kana hate, ulah diheulakeun ku karesep, tong diheulakeun ku kangewa. Tak ieu teh ibu teh korban baheula. Resep keur bobogohan teh geuning, pan ayeuna mah karaos. Kagoda geuning ku bibir bapak bareto, aduh. Ditanya isuk-isuk, kamu udah makan belum? Kumaha cek ibu keur ngorai, kamu perhatian banget sama aku. Pira kadar ditanya gitu. Pan ayeuna mah teu butuh ditanya, butuhna ge beas. Coba salaki nanya, udah makan belum? Beasna eueuh. Geus kajawab tah ku usia kieu teh. Baheula mah ari apel geuning, ada teh manis, kumaha cek ibu? Enggak ada juga teh. Kumaha cek pisalakeun ibu? Biarin kan manisnya kamu. Nepi ka ieu tersanjung, tersayang disebut manisnya kamu. Pan ayeuna mah karaosnya patrawali ke rumah tangga teh. Geuleuh atuh da. Puting-puting ditanya, "Kamu udah tidur belum?" Zaman SMS-an. Kumaha cek ibu? Belum. Cek urang main logika matak ngajawab berarti acan hees. Nah cinta jadi boloho. Pan ayeuna mah karaos ku salaki ditanya, "Nah can sare can tunuh." Unit asubang ulin mau motor beberek-bekan bari butut kumaha ibu baheula nangkod we mogok dorong kuduaan cur hujan kumaha ngubutna iin diaan coba geus kolot kieu dibonceng ku motor butut ngagajeleng harita kana dijejak motor ganti ceuk aing oge atuh matak hirup teh pararalsu sebenarnya coba pararalsu bah hirup teh asli. Mana atuh aslina urang teh mana? Tah jawaban hayang asli jeung awak urang, innallaha ma'ana, Allah bareng jeung urang. Asli kakara hirup manusia. Lamun hirup jeung nafsu mah lain manusia lain. Matak paingan Allah nitah kurban nu kudu dipencit teh lain sakadar ingon-ingon, geura pencit sifat sato na awak urang. Hartos ibu. Aya unit ibadah haji geuning di ditu. Sok sing ari ibadah haji nepi kana awak. Ulah ibadah haji ingki gungkul tuluy disebut haji jadi baeud. Lebar duit teh 60 juta, unit ka ditu aduh ibadah haji ai balik ti ditu tetangga poho teu ngomong. Nah da dulu jug langsung ngomong sorangan, "Haji mah di ditu teh betah." Kumaha sia we ah. Teuing da urang mah kutok moalna ngomong apa dulu teuing ah. Rek diulam deui pek henteu ge bodoh ah. Udah tuh sedih
kudu dikupas bab nu kitu teh. Cek Allah teh kami moal waka ngasupkeun kasalametan sanajan ibadah haji. Lamun indit ka dituna hanya sebatas hayang gelar haji, maca Quran ngaji hadis, tentu bawa kasalametan ku maca Quran jeung ngaji hadis. Lamun tina maca Quran jeung ngaji hadis hanya sebatas hayang disebut ahli Quran. Bener ya? Oh sedangkan itu penyakit sararea. Nya boga kongkorong leumpang dongko dah hayang kadeuleu. Wayah kieu bari angin gede, sia teh mah hareudang ih. Aing mau kata hayang maledog ku mik da. Boga gulang ti dieu nepi ka dieu atoh aya kieu teh. Data tadi teh habeune kitu hayu ngaos, hayu. Aing nepi ka hayang ngepret da. Boga anting sing lidkeun. Asa teu ka kuping Pak Ustad. Jadi mengok tina anting teh. Naon harta dikitu-kitu. Gedong sigrong mobil mewah sawalega tungtung hirup mah sarua. Gedong sigrong balik kana nyurang kedong sawah lega dikubur di sawah batur mobil mewah dianterkeun mah anger ku pasaran. Bahkan jasa nu gede masih miskin deui si miskin deui. Aya nu maot pangheulanna nyokot pacul si miskin, nyieun kuburan si miskin, nyokot boeh si miskin, ngurebkeun si miskin, tahlil nepi ka 100 poe si miskin. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta bikeun paculna mangga nyieun kuburan sorangan. Ari kitu-kitu teh. Sadil atuh da. Matak jelema beunghar teh kudu sadar kana alus hate. Lamun jelema beunghar alus hate bakal bager. Jelema sangsara alus hate bakal tumarima. Geus duana ge ibadah. Sangsara ibadah, beunghar ibadah. Bener. Yang beunghar teh maruk ai jadi jelema beunghar ngeunah dah henteu. Tanya we hatena ku bangsat ge sieuneuun. Matak bapak polisi, bapak-bapak, ibu-ibu, wayahna kedah ngarona. Yen di negara urang teh, di desa urang teh, ayeuna teh keur musim bangsat. Nu miskin mah teu hayang ngadenge pidatona ge. Kumaha nu miskin? Mantog. Nah, anu miskin tara ngagugu ka polisi kudu ngarona, gableg paokeun. Deuk aya bangsat deuk eueuh, da coet wae sia tah mah. Lamun nu beunghar keprok sae pa polisi, sae bapak kapolsek, kedah aya rona. Kumaha si miskin? Kumaha dewek we lah. Bener bu, kata kahayang teh atuh nu miskin ngarona bayar ku nu beunghar. Lain keur mah miskin titah ngarona nu beunghar eueuh elingna asal lieur hirup teh. Ngeunah ehe teu ngeunah dieon teh. Tuh keprok asa diwakilan teh. Usum tuyul Pak Kades pidato punten di urang teh seueur tuyul. Wayahna daratang ka ustad nyieun tolak bala, gambar pedang tapalkeun lawang panto. Ayat kursi cinta naon eta tolak bala ngarah naon tuyul teu asup ungah kanu sangsara da eueuh tolak bala nah pantona ge rujad matak tuyul teh di sangsara pagaliwota blus-blus we eta ku teu sieuneuun si sangsara matak cantang tuh jelema beunghar jongjon hatena cantang tuh jelema sangsara runtag hatena cantang tuh eta mah ceuk nu lalajao matak hirup naon mah yang kudu lagi ku harta pret riweuh tapi benernya aral di luhur aya pejabat cek saha pejabat cek rakyat jong jara di pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucunguk pejabat jadi teh karena dicoblos rakyat batak geus jara di pejabat sing eling atuh tong api-api poho ka rakyat oke gas kumaha cek rakyat hese gas aduh. Oke gas, pan rakyat anu palinter laguna teh dirobah hese gas. Nah, ada urang mah lagu asli gitu. Ada abdi ka tadi ngaliwat. Apek teh aya rakyat gitu hese gas. Nah cit ibu salah oke gas. Lieur cenah. Mending oke hese gas. Cek urang teh kumaha ibu we lah. Abdi rek ceramah di itu dibahas ku abdi cik.
Rakyat mah teu butuh janji, rakyat mah teu butuh bukti, rakyat teu butuh waos nyorocos nu penting mah aya buktos. Matak pejabat teh moal mungkin jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat, matak geus jara di pejabat kade tong api-api poho ka rakyat. Kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. Eueuh rakyat jadi di pejabat, narek mimpin saha? Bener. Cukuring oge. Matak rakyat jagona di negara urang. Nah nagarana bisa ceramah di dia, nah aya jamaah, eueuh jamaah narek ngomong jeung temok. Mata keukeuh we urang teu kudu bisa ngahargaan batur. Mata kadi ngahargaan ka jamaah, rek wih jug, deuk sare pek. Deuk ngadenge silahkan, deuk henteu sabodo. Ku datangna ge geus araruntung bari tiris kieu. Bener. Matak hirup teh geuning sakadar disebut. Mataku sabab urang sakadar disebut tong legeg-legeg teuy. Imah hiji hayang dua, mobil hiji hayang dua, melaan naon kahayang kadituna sok gaya. Kamarana gaya. Imah hiji hayang dua, apan imah hiji sertifikatna dibebaskeun ka bank, jadi dua. Mobil hiji BPKB na dikabangkeun, jadi dua. Imah dua, mobil dua, sirah mah jangar. Matak nu sangsara mah tumarima we. Kerek dina kasur butut kuat salangap. Nu beunghar mah hese hayang kerek kitu teh. Ya. Barang nu beunghar mah jeung borangan, udud ge geus areureun. Geus paru-paru. Coba nu sangsara ududna ge bako di sisig ongko diteleg ongko. Eueuh panyakit cikungunya, nah deg-degegal reungit ge ditiup ku kebul. Eueuh kasieun nu sangsara mah. Nah itu si Abah, bah ngarokok we sok. Narate digegel reungit. Eueuh kasieun. Beunghar barang dahar loba sieun ku daging domba sieun. Daging naon ieu? Daging domba. Aduh, darah tinggi. Daging naon ieu? Daging ayam. Wow, kolesterol. Daging naon eta? Daging sapi. Sieun antrak. Coba nu sangsara bikeun saletak jag gitu. Nu beunghar barang dahar opat sehat 5 sempurna kagenep kudu cuci mulut apal beureum apal hejo geuning satruk. Nah anu miskin terasok nu miskin mah jonge jotang babadotan pucuk sintrong leunca takokak digares jag we heheotan we si eta mah. Matak hargaan si miskin teh hargaan moal mungkin jadi jelema beunghar tanpa aya hirup si miskin. Matak nu baleunghar teh kudu bisa ngahargaan ka nu miskin. Nu pinter ge kudu bisa ngahargaan ka nu bodoh. Nah, heuh moal mungkin disebut pinter tanpa aya nu bodoh. Ieu mah geus pinter ngaledek nu bodoh. Deuk ngaledek mah teu kudu pinter jadi jelema belat ge bisa atuh. Geunah bae ceramah loba nu ungeuk teh. Teuing ngarti teuing tunduh. Eta bapak-bapak. Tah mata mun dibawa kana pertanyaan, ibu datang ka dieu neangan naon? Habis sih hayang panggih jeung urang. Gara tanya ka Pak Ustad, naon fungsi ilmu? Fungsi ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu bisa ngoncoran hirup sorangan. Kanyataan baroga ilmu geuning hirup pek wae. Nya da heueuh teh. Pan ilmu Nabi Wirma alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Buktikeun na gawe alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Naon gawena? Tong ria da puji mah anu Allah, urang mah tong hayang dipuji wae. Ieu mah ongkoh alhamdulillah hirup ti marana pangaosan. Ngayakeun santunan kudu we dipoto teh. Cepret foto asupkeun Facebook alhamdulillah. Parantos santunan bari nu miskin nagog ngawiwirang batur duit lapur amal lain. Well. Barang bere kudu we ditutur-tutur kamera riweuh situ. Nyao.
Pak Ustad di dega sok ngabungkar anta budallahu ka anak kataruhu anjeun ibadah cukup Allah anu nempo anjeun keur ibadah. Wah, urang mah hese nepi ka dinya teh. Anger we ibadah urang mah hayang dideuleu we batur. Anta budallahu ka anak kataruhu anjeun ibadah cukup kami cek Allah anu nempo anjeun keur ibadah. Jadi ibadah urang teu kudu diedeng-edeng ka batur, teu kudu tempat ku batur, komo di beja penting mah tahajud, kuat khusyuk teh. Kumaha sia we udin ah. Ambura dalin udin ieu. Udin mana we atuh meni. Udin sadunia. Patak alah Pak, ayeuna cek ibu neangan ilmu teuing ah aslina. Teuing neangan ilmu, teuing hayang panggih jeung urang. Tuh nya ulah na TikTok wae cenah dina kieu na. Jadi lamun urang teu asup kana TikTok biheung datang meureun nya. Berat Pak hirup bareng jeung Allah. Eueuh sifat nu alus, iwal sifat Allah. Ari Allah teh boga sifat al-mukmin, maha mengamankan. Pancek hadis, jelema nu alus teh aman ku bibirna, aman ku leungeunna, aman ku tekad paripolahna. Jadi lamun aya tatangga kaganggu ku urang, geus lain muslim urang teh. Moal teu kudu aya polisi, teu kudu aya TNI, lamun jelema konsepna eta al-mukmin. Allah teh maha mengamankan, maka urang gerang ngamankeun tatangga dulur ulah diomongkeun, lengkah ulah salah, hate tong panas, salamet kabeh. Polisi jeung TNI teh teu perlu. Mun jalma sadar kadinya. Tah ayeuna mah urang butuh ku polisi, naha keur ngajaga keamanan negara. Utak polisi mah dipaket di negarana Pak. Catur prasetya, leres Pak. Oh, bener untung bener. Catur prasetya polisi mah. Lamun Bapak TNI tah Sabta Marga. Nyaho nya. Tinggal badami jeung polisi, bener teh tentu. Matak Bapak polisi mah wawag dawag gede suarana. Sok dina upacara tugas nage nyiapkeun bendera. Obaro sang saka merah putih. Oro, rok. Bapak polisi nah teu bisa kalem gitu. Langsung hareup eta kades geuning Bapak polisi mah lapor. Kuat di hoa kades. Lapor. Cicing heula. Upacara hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun siap dilaksanakan. Ningang kades pangkat lebe laksanakan. Kuat nama. Cing Pak Kades oge urang kades bari santri hoak deui laksanakan gitu. Matak Bapak polisi mah tugasna ngan kuring teu kabayang rumah tangga Bapak polisi. Gerah nyangu acan prit ditilang gerah. Kemarin. Aduh Bapak TNI geus sarua weweg daweg da keur tugasna keur ngamankeun nagara. Angkat tangan, sieun. Penjahat teh ku TNI, angkat tangan, sieun. Weweg daweg gede suara. Coba lamun polisi angkat tangan. Dek newak penjahat, tewak. Maknya teuing, matak TNI jeung polisi mah berat Pak pendidikanana, leres banyak. Matak talung jadi ustad, berat-berat teuing jadi ustad lah. Nyeri kulit beteng, balik atuh ka itu ah. Nyeri kulit beteng. Beteng ibu nu nyeri ibu nak nya ngomong ka urang, memang na urang rek merhatikeun ibu, moal bro. Naon seserian bari tinggal bekem we batur seri ibu mah kieu we kalah beki teh bese. Aduh matak TNI polisi tugasna bagian negara ngajaga keamanan negara. Mun ustad bagian ngadoa. Teu kabayang ngadoa ku TNI ya Allah. Ari ustad mah pan lentong, adab luhur, kudu rengkuh, gitu pan Pak ustad mah. Matak dina upacara ustad mah engke bagian terakhir Al-Fatihah. Tah lamun TNI mah bagian upacara nyiapkeun bendera, maca undang-undang, newak penjahat,
Aya nu seuri itu keanggangan kurang muringkak kurang. Buat ngagik-gik ibu. Jadi orang teh kudu cicing dina tugas masing asli. Tapi Bapak polisi, Bapak TNI, Ustad, anger urang mah golongan lemah. Golongan lemah bapak-bapak jeung kuring. Saha golongan kuat? Iya toh. Bapak polisi penjahat ditewak, penjara nu bogana, undang-undang katalar. Punten Bapak polisi. Dina WA kapangihkeun bebebeban mejeng batur Allah ku pamajikan dikill ge moal sekali-kali deui. Masak anger ieu tah. Pengendali lalaki mah Pak. Ampun. Well. Moal naon gitu ya. Ah tong kitu maneh teh ka urang. Moal cenah Pak Ustad mau balik ngemilong aku. Oh, sok fitnah. Sa tah ieu mah pinter jika nama lalajo Gus Miftah anu kacaletot jeung tukang es. Pan Gus Miftah teh sajam setengah, kacaletot semenit. Pan jelema teh ramena teh nu semenit. Padahal ceramahna mah sajam setengah. Jadi urang mah lalajo teh gorengna we, cing hargaan atuh alusna. Matak ieu tukang jagang teh keur ngarep-ngarep kacaletot abdi. Moal. Matak ngarep ka dieu. Wah, kacaletot. Nah, ada Gus Miftah kitu ngaborong. Tapi pelajaran anak keur urang naon masagina ilmu Gus Miftah eueuh arti ketika ku Allah dikitukeun. Eta kacaletot padahal pinter. Komunana gerhana jelema bolohok kieu, mata cing atuh tukang dagang tong ngagoda wae teh. Aduh. Nyu. Tapi pan Allah mah keren. Maha ngangkat derajat tukang es kudu disebut eta. Sapoe 500 juta, Prabowo masihan, Pak Deddy Mulyadi masihan, para bupati masihan, Agnia masihan, 400 juta sapoe pira kadar disebut eta. Tak mungkin ieu ge nu dagang teh meureun nya. Ngarep-ngarep 500 ku ngomong eta. Moal kajadian. Allah. Nah, takdir yang berbeda, bro. Aduh, ampun. Matak lalajo teh kertas teh warna bodas, aya titik warna hiji, tong lalajo titik atuh. Lalajoan warna bodas nu lain. Nah awak bapak aya kagorengan, aya kaalusan. Tong lalajo kana kagorenganana aya kaalusan. Di balik jelema bener pernah salah, di balik jelema salah aya benerna. Matak manusia mah gumantung waktu. Nana gerhana ayana candu kepeah, tong diomongkeun, engke geus daekeun tingali nu sameter dipake, geus daekeun. Waktu yang menentukan. Bener bu, ibu bawa ke parawannya osok ditiung, sok ngaku. Gening ayana daek, geus waktu, geus kolot, menyer kitu wae hirup. Waktu yang menentukan. Ibu boga budak, baong bedegong, ngarit sudi, kasawah tara, baik. Kayak geus waktuna bager mabager sorangan, teu ditutah-titah. Boga pemajikan, boga anak, narek kitu wae moyan wae, anger bakal daek usaha. Tuh daek usaha teh kunaon eta, ku tanggung jawab ka saha ka anak pemajikan. Pan baheula mah kedul si eta, gening jadi daekan. Matak lamun ibu boga budak, kedul wayahna kukut piara paraban, etang-etang gaduh marmot lah. Sedih lah tuh dah. Nah, matak hirupa konsepna kitu. Mun ngaji kudu dipatri, ilmu kudu panemu, jampe kudu pamake, agama jeung dari agama heuh urang mah karek apal kana agama, hirup mah encan bareng jeung dari gamana. Ilmu encan jeung panemuna, jampe jeung can pamakena. Matak jelema nu alus hate jeung hareupan alam perbedaan bakal enjoy. Ibu angka 10 dihitung, 5 tambah 5, 7 tambah 3, 8 tambah 2, hiji tambah 8. 0 tambah 10, 20 kurangi 10. Sarua Pak. Dek NU, dek Persi, dek Muhammadiyah sama Islam kene, cuman beda jumlah cek matematika, beda jalan cara ngajumlahkeun. Hasilna mah 10 kene. Nya ya, rek NU, rek Persis, rek Muhammadiyah, rek Jamaah Tabligh,
tong ngagenggerekeun ibadah batur, ibadah urang ge can beres. Nu hiji diutek-utek, nu hiji jeceng, nu hiji pelebah asyhadu, geus tong riweuh. Nu diutek-utek boga pamangi, nu jeceng boga pamangi, nu pelebah asyhadu boga pamangi, tanu kudu dicekek nu kaopat. Nah, nu meureup at-tahiyat. Si eta serang mah. Kapaham? Nu hiji subhana rabbiyal azim, nu hiji subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kan itu boga pamangi, ieu boga pamangi, ieu boga ilmu, itu boga ilmu. Ilmu tong jigah domba Garut nu sok diadu-adu. Ilmu mah lain adukeun pigaweun. Subhana rabbiyal azim pek pigawe, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi pek pigawe. Ta muncul nu katilu cekek, subhana rabbiyal azim abdi mah tanpa wa bihamdihi. Tah. Si eta nu kudu dicekek. Cing atuh da alam perbedaan mah wajar. Ibu jeung salaki beda? Beda. Bapak kumisan jeung janggotan, ibu eueuh kumis eueuh janggot. Struktur awak geus beda, tapi ieu teh ilmu beda dihijikeun pan borosot cipeju. Coba lalaki jeung lalaki hijikeun paling bijil anak ucing. Matak hirup tong anti dengan Bapak kumisan janggotan, ibu eueuh kumis eueuh janggot. Matak ibu tugasna baeud, bapak mah entong. Matak lamun aya lalaki nu sok buat baeud nya teu isin gitu ku kumis. Kumis badak janggot panjang baeud, yai jiga lele useupeun. Matak lamun aya lalaki nu sok baeud dierok geus deui mah. Lalaki mah ngakal, pamajikan ngakeul, lalaki ngarah, pamajikan ngari. Lamun baeud hak ibu, baeud ibu bae Pak. Ngan bapak nu kudu sadar, mikir aya naonna awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang. Matak nu baeud mah ulah ditanya. Coba aneh ibu keur baeud ditanya, kunaon mah baeud? Jawabanana ku sia. Jadi pas ya, coba lamun bapak mikir, aya naonna awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang, toong beas geus kosong, toong duit gegeletekan 10, toong lipstik geus dicokelan ku bilik, bari maretek geuning luhurna. Toong wedak geus dekok tengahna, eta tukang es deui. Wah kacaletot. Oh, kabesekan. Eta geus kolot so perhatian. Ai ka ustad mah kabesekan, salaki mah kabesekan eta teh ngomongkeun urang. Sok peseran ibu, peseran. Balad kuring eta sobat kuring. Ngan ai keur tiris kieu kudu ngaleg-leg es mah atuh da. Haig haneutan atuh teh. Da nya ge sodako hari isuk paru-paru mah da hoream atuh. Bener tuh mending kena ngarokok cenah haneut. Kan wae atuh kan antep heula di dinya. Goda pisan ya. Tuh. Ya mah nutur-nutur wae Bu, ka Majalengka, ka Sumedang, nying eueuh ka Bogor. Kan milu kana mobil urangnya di jalan deuk diteuneun. Aduh. Jadi mun ibu baeud bapak nu kudu mikir aya naon na awak urang nepi ka baeud. Duit eueuh lipstik ge dicokelan ku belikek diuk bapak gigireun copot duit 3 juta pikeun ka pamajikan nu keur baeud. Mah ieu artos 3 juta ibu keur baeud dibere duit langsung nangkep lain tadi. Jadi solusi pan Pak. Matak lalaki mah hampura tong gede amek naha ulah gede amek apan deuk ngalahirkeun budak nu soleh teh kudu inung bapana heula saroleh. Da ibu teh pan kasakadar katitipan. Jadi asal budak ti ibu, nu usulna bapak. Jadi asal budak mah ti ibu, nganu usulna mah ieu. Haben we usul, asal mah ti dieu. Budak teh. Kan bapak nu usul. Matak nu riweuh teh ieu. Da asal, nu usul mah enjoy. Maruk teu riweuh kitu eta ibu ngiram. Pak hampura. Ieu murang kali nu dihitan dikandung ku nu ngaran indung 8 bulan 10 poe, sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan balik 7 bulan maju kolot 8 bulan kora deui 8 bulan sakoceak sang budubrag. Ta ibu mah lain ngadengekeun ceramah nempo bibir urang kunaon. Eta cenah ku capetangna cenah. Kieu. Dengekeun teh ceramahna lain kalah nempo ieu. Sebulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngorak deui, 8 bulan sang goceak sang budubrag. Ngandung teh ripu.
nangguban soksin bitu nyangigir soksin bahe nangkaraksi dengan engap benar cicing bapak motong ungek iraha ngarasakeun mau kejung percaya nyage papa ungek-ungek kan iya nu ngarasakeun mata kaum ibu-ibu ngurel sebel lungse capek tengah peting kagoda ku usikna budak bapak mah calang apa nepi ka tetua teh dosa eta nu usul pan ibu mah katitipan 8 bulan lumayan hareeng nanya bu oh budak tatangga ngalahirkeun teu beres di imah gebeg aduh duit di mana kudu ka rumah sakit. Ternyata bener takdir bawa ke rumah sakit pembukaan hiji, pembukaan 2, pembukaan 3. Ibu nu salah karek pembukaan 3 geus adu regeng. Engke pembukaan 8 salapan kakara. Ya mau pembukaan 3 geus haben. Atuh hese keluar, dokter langsung nyokot gunting. Tuh digunting. Krek. Tinggal ku bapak nyebutkeun krek eta ibu-ibu. Da ieu mah bapak-bapak. Kieu. Nalika kuring nyebutkan digunting, ibu kuat, bener bu, coba bapak. Ku teu ngarasakeun, padahal usul nanti iya tan usul. Nges digunting, dikodok budak, keluarkan bali dikual-kual, nyeri, mules nepi kana mun-munan, nyeri ngalahirkeun budak teh, borosot budak kadunya. Hampura, budak ditangkep dina dada ibu, dokter nyokot naon sih? Jarum. Dikaput double kan nyeri pak digunting nyeri dikaput nyeri aya 2 makhluk nu dibelaan ku ibu kunaon digunting budak ngarah keluar kunaon dikaput melan ieu to matak engke mah antep tong dikaput-kaput lah matak singnya ka pamajikan teh perjuangan lalakon eta melaan anak eta kolot eta indung bapak teh kudunya asa dibangunangkeun bubrag kadunya budak diayun ambing ku saha ku ibu nya boga cita-cita hayang boga budak soleh hayang boga budak soleh teh maruk teu riweuh matak baong bedegong eta budak gambaran ibu matak lamun budak baong tong diteungeul tong digebug tong dicarekan mending ge masang kaca budak baong teh masang kaca aing pisan gitu tuh. Borosot budak kadonya ripu capek lungse pan patuang nenek baheula mah rata baheula mah keur parawan matak ti gulusur kutu ti jali keusimeut ti soleda cak-cak coba aya nu cak-cak teh wakteuna beuteung ibu dengan jedog gitu nah beuteung lagi geus beberhilan diruksak awak ibu teh ku anak tapi ridho ibu ridho melaan saha tuh pak melaan anak matak doraka nupang badagna hampura doraka nalika urang goreng patut ka inung nyurucut cai panon inung sakecelak cai mata inung murag kana pipina di hate lantaran kekalakuan anakna sakecelak ci mata inung dirobah jadi cai umpal-umpalan nganterkeun budak ka dalawang kahinaan lain sakadar hina akhirat di dunia ge bakal hina goreng patut ka inung bapak kahanap teu akaran kaluhur teu sirungan lamun kembang teu jadi pentil geus pentil teu jadi buah geus jadi buah ge keuna ku burung itu nyuduk kade nyuduk gerak balik pipikiran aya dosa ka irung jeung ka bapa weh tak sing nyaraa ka kolot da ieu teh atuh bardegong baheulana keur umur 6 tahun nyai pang mencetankeun sirah emak jangar osok ngagugu bedegong nyai pang nencakankeun cangkeng emak cangkeul osok ngagugu ayeuna ibu geus kolot boga budak ibu titah nyai pang mencetankeun sirah emak jangar ngagugu budak ibu ka ibu lepok boro-boro hukum akhirat hukum dunia ibu bedegong bareto ayeuna anak bakal nempokeun ka bedegongan ibu matak tong sok ngomongkeun bedegongna budak batur da ibu ge ngalaman bedegong jiga batur well ari ibu teh buah salah ngulem nyanyi naon ari ibu astagfirullahaladzim ibu sadar hiburan mah enjing sanes ayeuna enjing beli bade nonton dangdut nah atuh salah datang maka jeung nyanyi heula
lepat sumping ruginya. Dan nyaho orang gak apal berarti boleh lanjut TikTok. Nyanyi cenah majar kete ngarah hanet nah memang orang teh bajigur gitu. Lamun hayang hanet tong cicing deket juga tukang es atuh. Ampun Gusti. Terus 8 bulan tadi kandung capek lung seri putu nu melaan saha ibu. Melaan anak sedangkan ibu buka cita-cita hayang boga budak nu soleh. Hayang teh butuh jawaban gede ka hayang teu dijawab itu ngawadul. Mun ibu hayang salamet babari jawaban anak ayeuna jieun. Ibu hayang salamet jieun ayeuna salametkeun panon ku tawado, salametkeun ceulik tong resep gosip, salametkeun bibir tong ngomongkeun batur, salametkeun suku tong ngalengkah salah, salametkeun hate ku kasucian. Salamet hirup teh. Ieu mah ongko hayang salamet aya di dunya kasalaki cukar-cakar, jeung tatangga pasea, jeung dulur teu akur-akur, boga harta pedit, boro-boro di akhirat di dunya ge dicekek batur. Melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi goreng. Ngan kudu sadar melak cabe teu sakabeh cabe jadi, jukut ge milu hirup. Well, piceun jukutna antep cabena. Pan ibu teh ku salaki teh dititah jujur, pan bohong ge oso. Sok ngaraku. Tina kiceupna ge kaciri atuh. Matak hayang boga budak soleh contohan ku ibu jeung ku bapak. Matak lahirlah bapak contohan kanu jadi ibu. Mun ibadah kudu bareng, ngadoa bareng, salat bareng, wiridan bareng, nikmat hareupeun anak teh osok alus. Salaki jadi imam Allahu Akbar, cek ibu Allahu Akbar. Rukaan, sujadan, ruku jeung sujud bareng, ngadoa bareng cek bapak ya Allah paparin abdi istri jeung pala putra abdi solih tur solihah, cek ibu pisan pan amin. Da aya ibu di tukang, pan ai bapak mah boyak dengkak di masjid, ya Allah paparin abdi istri nu soleh. Di mana pemajikan bapak? Nagok hareupeun taung lalajo dangdut. Nepi ka teu nyambung eta doa jeung nu didoakeun. Matak hade na ngadoa teh hiji ka Gusti Allah, kadua hadirkeun jelema nu didoakeun. Nyambung kakara. Bener. Atuh beres salat cek ibu jawab ya Allah abdi ge hoyong caroge nu soleh. Budak ngaaminan, salaki ngaaminan, da babari atuh soleh teh. Lamun duanana caricing dina kasolehan. Bener ibu. Geus kitu didik budak, nyuuh ibu ka salaki. Bapak nak capelung seripuh tunuh gening bapak temelaan jisim abdi hapunten tiluhur sosok rambut tihandap sifat dampal puputon kemang kedaton buah kolbu cengceman jiwa akang teh hormaten abdi hapunten sebudaya kalepatan eta budak kicep ngabandungan pemajikan ka bapak pak jero teuing cerama teh matak kieu ge Allah nu kitu teh Allah tak komo beladinya mah nyegak wae ka salah kitu nyaho iya tak pemimpin nu dihareup ngesolat eta kulibet kahat karena sampean salaki cekelan panangana bapana hapunten jisim abdi tiba heula nepi ka can bisa nyugumakeun kanu jadi salaki puputon kemang kedaton buah kolbu cengceman jiwa akang teh hormateun abdi hampura tiba heula nepi ka can bisa nyugumakeun anak teh bakal nurutan tuh soleh teh dijieun geuning lain ngarep-ngarep engke weh heeh cabak ku bapak munan pemajikan akang nu kudu minta hampura ka salira geulis aduh akang nu kudu minta hampura maneh teh ku akang loba ditutah-titah nyeuseum nyangu jeung ngepelna miara budak akang hampura akang genah pak eta budak lalajo ieu nu bapana saroleh da urang mah atuh tara kitu mataku lamun nyarekan ka salaki teh kuat nagog ya awewe anu keur hawa nafsuan dikit-dikit janda leuwih hade raranaan daripada boga salaki jiga sia gitu tahan emosi teh leuwih hade rumah tangga 10.000 ge datang daripada jadi rana 5.000 ge can tangtu datang geus dia anu keur bacupit rumah tangga balik teh dia tangkep salaki aya cek salaki teh kunaon balik pengajian jadi lebay entong tulus talak nah taubat alus merenya pengajian gitu sok berubah ayang boga budak soleh teh urang heula nu kudu soleh teh geuning
Ya Bu. Well. Balik salaki usaha papageun lawang panto budak tungtun dek nyontoan bapak gening sumping rengkuh ieu teh lain kieu wae atuh imeh rengkuh bapak gening sumping cekelan leungeunna ngeusun tangan geek diuk bapak dina bang barung cokot cai anu tiiskeun bae teh make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapana cai teh cai we teh jeung gula-gula acan suruput ku salaki diinum jiga nu amis nah habet amis nu amis lain gulana nu amis teh budi ibu ka salaki ngeus kitu cekelan leungeunna bapak bilih bade ibak degul reos kacai ieu anuk ieu sabun ieu odol dekul mani siapkeun ku ibu sarung koko jeung kopiah sorban ongko mangga bapak gerana tepan aku salaki urang teh ustad hargaan ku ibu nu ngahargaan salaki teh ibu da batur mah moal mungkin ngeus salat bawa ku ibu bapak bilih teu acan tuang urang neda sasarengan ngan hampura eueuh deungeunna kurupuk dua siki bala-bala dua siki tapi tempo huap salaki sagede peureup lop lop. Nah habet ngeunah barang dahar bari eueuh deungeunna heueuh eueuh deungeunna tapi ngeunah barang dahar ngeunah hate sanu ngageunahkeun ieu teh kajeun dahar jeung daging hayam aing ngocobrot wae mah da usaha leutik barang hakan hayang jeung daging we jeung daging sero da maneh mah pak hampura dahar jeung daging moal asup kana beuteung sama ti koroh hayang ongkek nah nyingeurepan ieu harapan budak kikituan teh dek nyiptakeun budak soleh tampilkeun urang sing saroleh roh bapak geus subuh adan gigireun pamajikan jeung anak Allahu akbar Allahu akbar ibu gawat hudangkeun sajang geragugah tos waktos dan netepan bapak salira make jeung adan kitu tanya ku ibu bapak adan nya netepan hayu gerateangan salaki nu merhatikeun akhirat ibu keur naon hirup bareng di alam dunia tapi pisah di akhirat well. Kernaon hirup bareng di alam dunia jeung anak jeung pamajikan ai di akhirat pisah kunaon at barengna di akhirat ku ibadah babarengan di dunia mah saimah bareng dahar bareng make baju bareng sare bareng cantang tu bahagia lamun tanpa bareng di alam akhirat hayang bareng di akhirat ibadah kudu babarengan bener sun kening ku bapak cek ibu teh naon ayah gerana tepan sujud syukur alhamdulillah engkau adalah imam terbaikku ngan teuing engke lamun subuh bapak nyium kening kumaha cek ibu ya so ustad teuing lah teuing kitu nu kajadian engke bapak subuh-subuh adan Allahu akbar kumaha cek ibu masjid aya der adan di dieu suad mah moal balik-balik jeung nyontohan teh urang mah pak nah da ngalawan wae kantos ibu dipangadankeun ku salaki walah nu bener ibu kamari mah ceramah di Banten jeung teh Pak pernah mangadankeun ka pamajikan abdi iraha pas pamajikan maot rajeun adan nungguan pamajikan maot sabab nebus cita-cita hayang boga budak nu soleh urang heula nu kudu soleh lamun tingkatan soleh keur urang keur anak tilu hiji ma'rifatullah budak soleh teh nu wawuh ka Gusti Allah dua ma'rifatun nabi budak soleh teh nu wawuh ka nabi tilu ma'rifatul walidaini budak soleh teh nu wawuh kana jasa inung bapa tah sakitu heula budak soleh teh wawuh ka Allah ku ibadahna wawuh ka nabi ku akhlakna wawuh ka inung bapa ku inget kana jasa-jasana bener wah udah mahal panggung dia mah lamun runtuh ngerakeun tapi anger bae kekuatan angin lebih gede batan duit naon maka jeung angin dilindungi naon tuh ma'rifatullah wawuh ka Gusti ada jelema wawuh ka Gusti Allah mah Pak moal hese moal beleke nalika dititah hayya 'alas shalah adan jang hatena teh jug hirup netepan bapak kacai gewat eta ma'rifatullah pan boro-boro anak heuh Bu meureun urang-urang hayalas saleh kalem we can komat lah atuh tabeuh heula pan aki-aki magrib ge eling umat eta teh saking ku eueuh wae nu ka masjid teh muslim
Hayu orang berjamaah sholat subuh ayat setengah genep maghrib pikeun kewajiban urang keur di dunya kanggo pibakalan jaga di akhirat wae jelema teh habeuna kitu eling kalah geus jam 7 akhirna balik ku sia teh. Nah hesena jelema inut ka masjid matak di urang mah loba tata cara dina dakwah aki-aki nyanyi nu bieu dakwah ngalingan manusia supaya ka masjid ku carana. Dari orang hayang jika orang Arab mah hambura mau bisa. Di Arab takbiran ge alus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Arab. Geblus ke masjid dia. Allah. Dicentokeun. Wa akbar Allah. Wa akbar Allah. Wa akbar Allah. Ilah napas ponok eta panjang kene eta hailal makanya aya etah lain da abdi ge bari ngabayangkeun makanya eta hai wah moal teu omongeun. Padahal dia orang mah tata cara dakwah teh pasti berbeda. Hepek bae. Aya anu hayang bari curhat, mamah dedeh ulemna. Mamah dan aa curhat dong, iya dong mah caroge abi menyeburut ya teu usaha. Ngomongkeun ka mamah dedeh. Untung mamah dedeh pinter, KRT nyian BPJS. Tuluy bayar dina sabulan sekali 15.000. Tah lamun dek curhat ka mamah dedeh, da programna mamah dan aa curhat dong, iya dong. Ah mamah hayang ngulem ceramah Ustadz nu bari sholawatan, Kiai Haji Salimul Afif teu kutawaring. Suantena ge sae. Ah mamah hayang anu nerangkeun tentang sejarah asupna Islam ka Indonesia eta mah Gus Muwafi. Ah mamah hayang nu viral jeung tukang es Gus Miftah. Ah mamah hayang nu jiga ojek online urang. Nah hirupna tinggal cicing dina masing-masing teu kudu riweuh. Ah mama hayang nerangkeun tentang karomah Jawa Barat karuhun ti Sumedang Abuya Muhyiddin. Ah mama hayang nulentong deket nuju ngademel masjid Aagi. Pan Agi melentong saudara-saudara yang budiman. Alhamdulillah Aa bisa hadir di sini ya. Cicing. Apakah ibu senang berjumpa Aa? Ya ibu senang Aa yang kurang senang. Nah geus kalolot. Ala bidzikrillahi tatmainul qulub. Hanya dengan mengingat Allah hati akan tenang. Orang banyak berzikir hatinya tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Pan lentongnya agi melentong lain juga kuring ge cocorowokan lentong. Segala sesuatu keputusan terbaik itu Allah. Ibu dulu pacaran sama yang kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot. Keputusan terbaik nu kasep bari beunghar salingkuh wae matak peot kana hirah. Tapi coba jeung nu petot ibu deuk balik heug henteu kajeun. Malah dek salingkuh gepek baik da moal payu. Mata syukur ya punya suami petot ya. Aa sadar ini bukan panggung Aa, tapi ini panggung Aa Nana. Jadi Aa mohon pamit, karunya kanu hajat kudu ngamplop kaduaan. Beda cara, beda jumlah 10 tapi cara beda. Silih hargaan atuh. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera ilahi. Jagalah hati. Ah, mama ngajak seri wae hese. Aagim. Tuh, aagim mah lentong, raoseun, tauhid, masuk kena hati. Nya,
Heukeuh beda cara maloleh kuring jauh pisan beda nage hohoa kieu. Tak eta gening wel nepi ka cek ibu nyeri kulit beuteung nah atuh make jeung ka dieu teh. Mama ngulum ceramah teh hayang nu bari nyanyi oma. Da Rhoma Irama mah dakwahna bari nyanyi. Matak cirina Rhoma Irama disebut raja dangdut. Cirina gitar sapotong. Matak Rhoma Irama mah paingan jadi penyanyi dangdut. Da jatuh tita jong ge make nada. Jatuh tita jong. Aduh. Lamun bapak nitah nyangu ke pemajikan geura nyangu geus burit. Rhoma mana sanes kitu. Geura nyangu. Tos burit. Apaan penyanyi dangdut jadi segala rupa teh make nada. Gubrak labu. Coba ibu. Jatuh tita jong. Aduh. Matak Rhoma Irama dakwah nage bari nyanyi. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena pangkatnya. Rhoma Irama mah dakwahna ku nyanyi. Di Amerika maka jeung aya orang Amerika nyanyi katakan lalajo meureun YouTube-na. Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah. Tuh geuning eta becus eta. Di Amerika aya lagu La ilaha illallah dinyanyikeun ku urang Amerika secara teu langsung Rhoma Irama nepi letahna ka ditu. Mata keun eta digeunggeurkeun ku urang. Mama ngulum cara mata hayang ngawangkong jeung cacing, kumaha ibu we lah. Mama hayang ngulum cara mata anu bisa nelpon Allah. Geuning kasus tahun kamari ya Allah iraha Idul Fitri Jumaah. Sing ararapik we hirup. Beda-beda cara tapi 10. Rek NU, rek Persis, Muhammadiyah termasuk maca tahlil sepuh daeuh nu sarua. Di belum maot kali-kali HP bawanya kamera. Bandungan ku ibu nu tahlil urang anu tungkul anu gideug anu muih. Kunaon Dede? Dede, kunaon? Tiris meureun ibu. Wah, mending aya cing atuh bere tukang es jeung ngago-ogoan budak. Dede kunaon? Ieu om. Nah, atuh bae meureun teh. Sok tanggep ibu tiriseun, bisi bilih bade wih sok. Tiris budak mah teh. Nu geus kolot ka urang nyebut om meni teu hararayang. Hayang jajan cenah om, mun budak mah meujeul om hayang jajan, coba ieu nyebut om. Amit-amit ih. Tahlil gawe nu sarupa anu tungkul anu gideug anu muih di urang. Nu tungkul la ilaha illallah hudang-hudang deug dahar. Aya oge nu tahlil bari ngagideug la ilaha illallah cing teu mangsa topulan atuh tungkul tempokul maneh nu tungkul mengadon sare. Jadi emang di kuda gideug ngarah teu sare. Tanu paling paur nu muih illallah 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 sajam setengah tahlil batur dahar sia teh kieu kiceuk. Nah, da kaluar ti imah teh golokok di buruan. Kan bae nu tungkul keur maca tahlil nu ngagideug maca tahlil nu muih ge keur maca tahlil gawena hareupeun Allah mah lain carana. Maca sholawat eueuh nu sarupa kuring init ka tasik dipapag pan ustad teh Pak. Maca sholawat juga bieu we geuning henteu sadar. Entak ngawangkong we abis di ditu da teu kadenge geus dipanggil. Matak suruput kana kopi. Meureun jamaah mah geus pukul 3 nah teu datang-datang meureun lain bejaan atuh. Di tasik membaca sholawat jadi es lilin kuring datang teh Allahumma sholli ala Muhammad berketeuk hate teh seuri bari cek hate es lilin mah. Tasik leos ka Garut jadi aya alok lamun kuring datang sholatul hoho salamul hoho Allah toha rasulil haha keun Garut jeung Tasik beda init ka Banten beda deui hohoa. Jadi lamun kuring datang sholatullah salamullah Allah toha rasulillah
Tiken cakatuhu dijawab ajib ajib. Keun bae ada adat Banten silih hargaan silih ajenan tetap angka 10 naon nu dibaca sholawat keneh sholawat tong ateu tanduk teuing hayang pase ajeng batur teh ngewa nepi ka iraha urang rek gituan wae. Mun Islam jeung Islam parasea nu ruksak lain Kristen, nu ruksak lain Hindu, nu ruksak lain Buddha. Islam jeung Islam pasea nu ruksak Islam eta sorangan. Sing saladar wahai saudaraku. Perebut usoli jeung teu usoli teu beres. 11 2 3 teu anggeus. Sakedeung deui mangkaning Ramadan. Hiji hayang 11, yang 2 3. Ai di dia loba nu 11, loba nu 2 3. Ah, ngawaradu loba nu henteu. Lainnya ari omongan orang sasimprang ari loba nu henteu mun nya ge loba nu 11 masjid 3 bakal pinuh geuning eta masjid hiji ge teu pinuh-pinuh komo di imaman ku nu hafid Quran anu tarawih teh heubeul geuning wah karek iya kana budu cek RT heubeul oh teh bapak polisi nu panggalana kabur teh lila serah matak di urang mah moal bisa taraweh juga di Arab nepi ka jam 3 subuh nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa An-Nabat 30 juz sapenting tamat di Arab cobian di dia taraweh nepi ka jam 3 subuh ieu tah nu pangheulana kabur teh da isuk teh tibatan ka masjid magadon kikian leupang teh cita kunaon mak teu ka masjid nyari cokor gara-gara taraweh peuting sing teu si eta sing teh arek tarawehan deui teu sudi teuing rada gelo imamna imam dicarekan lalu jeger bari make tato cek jeger teh heuling ku dewek cenah dekul teh imam eta bari make tato nu dibaca al-ikhlas sahaben hayang meureun Anas rakaat kagenep poho deui pan ngareret ka tukang wios kulhu deui jawabanana lajeng we cenah lah nah di jam 8 taraweh angeus kuat pada ngagabruk teu sangka cenah nya ge maneh make tato hade imaman. Jadi di urang mah ibadah nu hade teh nu tereh, Pak. Ya, jadi Indonesia mah tergantung metode. Kita kuring ge dakwah kieu. Metode we deui teh geus peuting, lempeng teuing. Jamaah ayeuna tunu. Tak kitu balikna teh pan sahabi anu ceramahna negarana kumaha kitu we rame geus. Di horoream. Sedih. Mata kampura we ceramah kuring di kieu-kieu teh seurina aya ngarti kadang eta ilmu urang deui ge leuwih loba batan kuring mah teu boga naon-naon aya ilmuan pek pulungan kira-kira eueuh mah lumayan ku seuri ge jantung jadi henteu panu loba seuri mah darah tinggi moal datang jantung moal datang penyakit moal datang naha nu seuri teh bunga talamun ieu duka nah da ieu mah seurina ditahan jadi henteu bebas gitu gaduh setoran keneh rupinanya ampun nah ari bapak osok ka dokter aya tulisan obat yang paling manjur kebahagiaan lalu teh pak berarti obat nu paling manjur bahagia matak nu loba seuri teh bahagia teh duka ieu teh tak kene atuh gumantung metodena masing-masing tong riweuh hirup ya bu nyatak balik deui tah budak anu saleh teh hiji nu wawuh ka Gusti Allah ku ibadahna dua wawuh ka nabi ku akhlakna tilu wawuh ka inung bapa ku inget kana jasana wawuh ka Allah ku ibadah wawuh ka nabi ku akhlak wawuh ka inung bapa ku inget kana jasa moal aya urang tanpa aya inung jeung bapa ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot teu mere kunaon teu mere ku teu boga ayeuna ibu geus kolot hayang mere duit ka kolot ibu nu ceurik naha kolotna geus eueuh geus kupadu ngarep kulumah katuruban tanah beureum ngoceak maratan jagat ngajadi maratan langit ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur matak lamun deuk harade ayeuna mungpang-mungpeung keur araya da geus eueuh mah ukur lalajo tutunggul atuh ibu nya Pak bawong bedegongna ibu hampura can minta hampura ka kolot deuk salat deuk zakat deuk saum ditolak teu ditarima naha kami ceuk Allah deuk nolak salatna nolak zakatna nolak saumna dibuntel-buntel pahala salat dibabetkeun ku malaikat lebok bongan anjeun goreng patut ka inung bapa matak al jannatu tahta alal aqdam surga di bawah telapak kaki ibu gerap penta hampura ka kolot urang teh sok ngariweuhkeun ka kolot geus kararabieun borosot budak salaki gawe pamajikan gawe budak di mana sae
Keur leutik urang ngarepotkeun, iset gede urang ngariweuhkeun, borosot budak dibikeun deui kaninina. Deu kitu hirup teh. Mending teh gemol daripada dititip-titip kanini mah karunya antep nini mah cenah senangeun. Gemol ku teteh danu teteh menang teteh deui. Heeh nya. Asli sing hade ka kolot. Kata kuring mah minta doa tara kanu jauh, kolot. Teh ka mana cenah maneh poe ayeuna 3 panggung cing teh bah. Ka mana ka hiji cing teh ka Gilang Angga Kusuma pemain Persib tadi lohor. Anu kadua ka Godewah cing teh eta lemurna Kang Hariri. Anu katilu ka Cihanyuang. Tilu cenanya aduh cenah mobil teh moal teu heureun. Nah cing teh naon urusan tilu panggung jeung heureun. Homer mah wadus tilu. Ana cing teh lelepkeun wae mah ke jeung heureun. Tah itu teh nemeh 2, mangkaning cekolot bakal tilu. Heureun tilu teh ti dieu meureun. Jadi lamun eueuh ti dieu ngan 2, tangke pun bapak bakal curiga. Nah cenah ngomong tilu da dus aya 2. Abdi mah kieu papunten ti Cihanjuang mah teu mere deu kitu. Daripada urang kudu ngebohong ka kolot, da kuring mah hayang ngahargaan ka kolot. Surga kuring teh aya di kolot, majuna kuring aya di kolot, benerna kuring aya di kolot. Asli. Matak persetan ku omong batur, sapanjang kolot kuring nyebut kasep ka kuring, disebut bagong ku batur teu kasigeung nasi eta ngurus naon ka urang. Kolot kuring nyebut teh kasep nyaah teuing, dedet teuing. Kolot kuring mah batu masih begu, si bagong masih ya we. Teu urusan. Bener Bu? Pun bapak we indit-inditan ka restoran meuli sate 20 pantara dituang kabeh. Dituang 5 siki, 15 dibawa keur saha Pak? Keur anak, lapar bapak mikiran lapar anak, aya teu lapar anak mikiran lapar kolot. Kata kampura Bapak Hajat iwal abdi mau moal tuang di dieu geus ngomong ieu moal tuang deuk dibawa keur kolot. Era urang teh urang barang dahar jeung deungeuna ai kolot urang teh jeung deungeuna oream kudu suka bungah babarengan. Kata kampura deuk dibawa nyaah ka kolot. Karena aya di dahar di dieu mah paling sate 2 siki, ai pa di gemol mah pan 20. Ingat ka kolot. Engke sakedeng deui kuring wangsul meureun jam 2 mah dugi ka rompok. Pun bapak teh sok mukakeun mobil. Di mana tadi teh heuh cing 3 panggung. Geura sare cenah ka ditu. Geus apaleun mangkana yang diburuan teh aya hancip Pak. Da aya pos rona di Bayunan Bumi teh. Tangarona teh saeun abdi we hungkul. Jadi bangsat-bangsat rona-rona. Udah ngaronana di mah urang tuluy atuh. Nah eta hancip ku betah-betah teuing. Apan geus nyahoeun balik pangajian mawa eta. Matak lamun teu mawa, wah bobol Pak ku hancip tah. Matak tulungan lah Pak Hajat keur hancip. Kata balik teh Pak Hancip teh siap. Cinta sabar urang Pak Hancip, tilu. Di mana? Tilu panggung. Dipangnurunkeun. Cinta Pak Hancip bade ngopi, arek. Geus apaleun deui katalar. Ka mana? Ti mana cenah kamari? Tasik, palingan mah orang Inang. Ai kamari cenah ti mana? Subang, ganasnya geus apaleun. Ai kamari ti mana? Majalaya, Boronongnya apaleun Pak. Ai kamari ti mana? Garut, dodolnya geus nyahoeun hancipkeun abdi mah. Da tiap mawa pan sok mawa. Kamari ti mana? Cililin, wajibnya. Ta ayeuna bingung. Ayeuna ti mana? Ti Cihanyuang. Kemang. Nu bale gitu. Nah, Bapak Hancip teh. Atuh pan Hancip teh ngaron nama nyarek situ teh ngagares Kemang. Nih Tararega urang dia. Memang nah Hancip teh domba kudu ngagares dangdaunan teh. Cilor. Lain. Cihanjuang teh naon Ibu oleh-olehna? Hah? Salada. Saladah. Naon saladah teh? Roti saladah teh. Heku teu nyaho, naon atuh? Saladah. Oh. Oke we atuh daripada ngomong saladah engke buktikeun adus lah.
Lamun aya berarti lamun eueuh tong karede waduh saladah tapi eueuh teh. Mas dah. So, alus ka Allah ku ibadah, alus ka Nabi ku akhlak, alus ka inung bapak ku inget karena jasa. Nah, malahan Allah mangelehan ku anjeun ridallahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho inung bapak, murka Allah gumantung murkana indung. Matak lamun hayang ka surga jang sing baralay ka kolot. Bapak polisi lain prestasina HD, lain ranking anu alus. Aya doa we ti kolot tengah peuting Gusti, jantenkeun pun anak, janten jalmi anu dihargaan batur. Ya Bapak polisi, ieu nung urang nu ngadoakeun kuring oge sami. Ya Allah, ceuk pun biang pun Bapak teh bareto, bari tahajud, bari ceurik, pun anak salametkeun lahir batin dunya jeung akhirat, angkat darajatna. Jadi kuring mah sadar bisa kieu teh lain doa urang. Doa indung jeung Bapak. Tak abdi mah ladangna naon teh pikeun ka ku. Tak ieu ge ieu lamun dibahankeun dek dibik. Teu keur naon cicing diri di opi moal lalajo kitu. Nges beundeun dina mobil. Tak ieu rek dibawa ge teh langsung Pak. Abdi naon cicing. Latak hah? Ibu mah jiga nu hayang dibaledogu ieu teh. Jomblo. Lain jomblo can kabita. Nah kuring can kabita kawin da eta nu karawin cararei wae jadi teu kabita. Jadi kuring eudeuh teh lamun ibu geus pikabitaeun kitu mah roag-roeg ka salaki roream. Jeung Pak Ustad hampuranya abdi mah levelna tinggi teuing. Lain neangan ti mah buyupuk nu pinter shalawat lain abdi rek neangan nu teu beuki duit. Kajian tiu ngaguyupuk angarnya Kang. Tiu ngaguyupuk mau kena dipake maca Quran HD. Geus urusan jeung duit mah geuning ieu teh aduh. Buat nu hiji ka luhur nu hiji ka handap amit-amit kieu. Mentak urang. Salat mah kumaha kuring salat pamajikan bakal milu, salawat kumaha kuring maca pamajikan bakal ngiring. Tapi urusan duit pan aya bahasa ibu-ibu mah uang ayah, uang aku bukan uang ayah. Egois kitu peta teh teuing. Nari salaki usaha teh moal di bensinan. Bener. Kunembongkeun ibu ibadah ka Allah artina ibu geus ma'rifatullah. Kunembongkeun akhlakna ibu alus, ibu teh geus wawuh ka nabi. Kunembongkeun hade budi kanu jadi indung bapa, ibu geus wawuh kana jasa indung bapa. Matak cinta sejati teh Allah ka makhluk, nabi ka umat, indung bapa ka anak. Kumaha atuh indung bapa urang geus marawat ngantungkeun tilar ti alam dunia, tapi hayang nyieun kahadean ka kolot anu teu aya, geura tuluykeun hanca garapan kolot anu alus. Insya Allah kolot urang teh moal rungsing moal ditanya ku malaikat lamun anak-anak nasaroleh di alam dunia ngan lamun anak-anak parebut melaan harta bana nepi ka silik kadek dulur jeung dulur teu akur melaan harta keur naon harta dipaseakeun bari maot ditinggalkeun keur naon harta dipaseakeun bari maot ditinggalkeun geus sok pikir sanyaah-nyaah ibu ka salaki eueuh nu milu eueuh sugan ibunya kasalaki bebe ari abdi bade jeung saha ngiring we eta luhureun kuburan mun ningang ka urang kudu aya ngojejak juk pilu beganeng gitu dijejak mah anger oroesan deui tah matak tong sok gara dewa duel teuing teh doakeun sing hade ka inung bapa nu tos teu aya teh nya mun nu aya keneh sugemakeun tanya ka hayangna naon karesepna jamin ku anakna maka Allah ngajamin rezeki anakna sugemakeun ku anakna maka Allah nyugemakeun anakna geura bere ku anakna maka Allah barang bere ka anakna jadi rezeki urang teh geuning tergantung rezekina indung ngeusan geus jam 10:30 nu ceramana ge urang kumaha urang lain sepanjang osok ceramah can aya mustami kuat protes ieu mah warani kieu ih bo ustad eta ustad kuat protes jeung tiris jeung sieun runtuh atuh da nah hayang nepi ka jam sabaraha hayang nepi jam 12 bapak polisi urang saksian ieu nu hayang nepi keun antep cenah sorangan urang mah urang balik we ibu mangga dek nepi ka jam 12 jam 1 ge pek ke rumah ibu urang mah urang balik ke pak lah keun antep si eta tah cenah nepi ka jam 12
Sok talar, hiji wawuh ka Allah, dua wawuh ka Nabi, tilu wawuh ka inung Bapak. Teh eta buntelan soleh teh, wawuh ka Allah ku ibadah, wawuh ka Nabi ku akhlak, wawuh ka inung Bapak ku sopan santun ka kolot ka indung. Bapak sakit nu kapihatur bobok sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar sampurana, paralun anu kasuhun waninggalih nu dipamrih hampura anu kateda, luhur saur teu ukur sabda nu teu ungang-ungang, sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawang nakabagjaan, kembang sinetik senebaran sari, tutup lawang si gotaka. Aku lu qouli hada wa astagfirullah li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.